warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Satacana hapunten bilih ngaganggu waktu na Bapak. Tesawias. Temangkeun wasta abdi Abdul Hakim di kelas 10 MIPA 2. Di dia abdi bade ngawawancara Bapak tentang Covid-19. Enggak, temangkeun wasta Bapak. Wasta abdi Diki linggih di Blok EE Bumi Harapan. Kalaresan tetanggina Abdul Hakim. Bapak kan kedua anak. Dampak Covid-19 iya karena Bapak sarang anak Bapak kumaha Pak? Dampak kanggo putra. Ya. Dampaknya panginten perkawis kegiatan sekolah. Kegiatan sekolah di masa pandemi Covid ieu masih kene dilaksanakan ku online. Jadi pembelajaran jarak jauh online. Dugi ka ayeuna masih teu tiasa tatap muka pengennya gitu. Kumaha pendapat Bapak tina dampak Covid-19 teh? Aya tina sekolah, tina ekonomi, atau lain-lain. Tina sekolah tadi pengennya murangkali teu tiasa angkat ke sekolah heula, sementara bisa belajar di rumah. Ayeuna dampak ekonomi penten jelas terdampak semua bidang. Sadaya bidang terdampak, pedagang, konsumen oge terdampak, penjualan menurunnya, penghasilan para pegawai swasta, para wira swasta teh menurun penghasilan aku ayana pandemi Covid ieu. Selanjutnya numutkeun Bapak teh Covid-19 ieu ngaruh teu kana pembelajaran putra Bapak? Ngaruh pisan sehingga diperyogikan dukungan nu langkung di orang tua perkawis pembelajaran. Kumargi orang tua kedah mendampingi putra putrina dina hal proses pembelajaran online. Eta poinna. Selanjutnya upami Bapak karena terdampak di Covid-19 teh Kena kan sami kena dampak oke. Upami biasa apa di bagian mana ya Pak? Dampak ya terdampak terhadap segala hal untuk kegiatan apa namanya itu kita harus kedah dibatasi, pertemuan dibatasi, kerumunan dibatasi, oke kegiatan wisata, kegiatan naon nu bersifat aya riungan kedah dikirangan. Eta apa enten? Udah sering di bumi lah intinya. Selanjutnya menurutkan Bapak dina pembelajaran jarak jauh teh lebih banyak keleuhian anak atau lebih banyak kekurangan anak di pelajaran tatap muka? Kekirangan sareng kalebihan teh memang aya ya, tapi pame dipilah-pilah deui langkung seueur kakirangan kumargi proses pembelajaran kurang maksimal ku ngirangan peran guru dina ngabimbing murang kali. Sedangkan ayeuna kan diperyogikan bimbingan ti orang tua. Ada orang tua kan seseueurna aya nu dameun, aya nu seueur kegiatan sehingga seueur oge anu teu kapantau kegiatan belajar. Eta meureun kakirangan nama. Kelebihan nama painten dina hal teknologi. Mau tidak mau dihenteu-henteu oge murang kali kedah tiasa kanu komputer, kedah tiasa kanu laptop, ngamanfaatkeun HP dina online pembelajaran sareng sajabina. Eta mah. Terakhir Pak, sekolah online ayeuna teh menurut Bapak efektif atau henteu Pak? Tiasa dijudge secara ya oke sih, aya manfaat, aya kelebihan, ada kekurangan. Sehingga kumargi keayaan urang menuju pandemi wayahna painten sagala sadaya pihak kedah ikut ngarojong kanu pembelajaran. Ayeuna teu tiasa dipaksakeun murang kali kedah ka sakola. Ayeuna mah
ikuti weh pembelajaran online di bumi, dampingi, mudah-mudahan pandemi Covid ieu tiasa segera rengsek kembali di normalnya. Amin. Gitu. Nuhun Pak atas ngajawab penarasan Abi sareng atas bade diwawancara sareng abdi bade punten bilih aya patarasan anu kirang ngeunah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.